Hilyatul banat wal banin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Pasun utai iku pasal sawiji ida wadoat tatkala lahir ngababarkeun. Bahasa Sunda mah ngajuru. Jadi ngalahirkeun di tengah imah disedak-sedak ku paraji ka juru jadi ngajuru itu teu balikna teh. Orang Sunda mah ngajuru cenah buku ngalahirkeun. Di mana ngalahirkeun sopal maratu hiji awewe ngalahirkeun ngajuru babar. Atifla ing budak, atifla ing orok, payambagi maka peryogi opo antuh laba, antah laba yen meres eta simara. Alabana ing cai susu al mujtami'a anu kumpul pisajiha dina pentil susuna eta si awewe wala turdimuhu ulah nyusukeun eta awewe si indungna hu kana eta laban kana cai susu atipla kabudak ka orok pa inna zalika maka sanyana eta budak anu disusuan ku cai susu pertama iku yaduruhu pa inna dalika maka sanyana eta si cai susu al mujtami'a pisajiha cai susu nu kumpul dina pentil susu eta awewe ya iku yaduru madorot mantak bahaya ka orok. Nah, ulama mah nyaho benten jeung dokter mah apal teh meureun ceuk kedokteran ulama mah nyahona ceuk ilham. Ojek penjelasan ti nabi ka sahabat ti sahabat ka tabiin ka tabiin terus ka guru-guru urang aya hiji awewe begitu ngalahirkeun eta si orok lahir tah cai susu nu aya dina susu eta awewe teh ulah waka disusukeun ka eta orok dipencetan heula diusap-usap heula, diurut-urut heula, diperejelkeun, piceun heula eta cai susu pertama. Eta mah bahaya ka orok. Ulah langsung disusukeun, dikenyot ku orok. Anu pertama mah diusap-usap, diurut-urut. Si susu eta teh si awewe eta teh nu kagara ngalahirkeun teh diurut-urut. Si susuna dipencet-pencet susuna supaya merejel cai susuna piceun tong maka dinenkeun ka orok kitu urang mah terangnya. Nah ibu-ibu sok kitu tah baheula mun pertama orok teh sok langsung di tara da seuseurna sok langsung di kenyot ku orok tah eta teh ngabahayakeun ka orok teh. Ari ulama mah nyahona teh ceuk Rasulullah, ai dokter mah nyahona teh ceuk pengetahuan, ceuk pendidikan pelajaran, kenyataan menjadi urang lah dikoreksi. Tah, kadua ulama nyaho kitabna Lubabu Thalibin je. Istri hamil 4 bulan, tarahen. Ari orok nya istri hamil. Namanya 4 bulan tangkeun di pasien ero hirup. Hirupna orok di jero rahim indungna teh 4 bulan. Dihirupanna teh pas 4 bulan dihirupan. Di pasien orok. Ta eta si orok di jero rahim indungna teh unggal isuk dihuapan ku malaikat titah Allah. Ceuk Allah teh malaikat itu orok di jero beuteung di jero rahim indungna huapan. Unggal isuk dihuapan. Unggal isuk ku malaikat anu dihuapkeunana darah hen indungna. Jadi keur di jero rahim ge urang baheula di jero rahim indung diurus ku Allah, diurus di pasihan emam anu masihan emamna Allah, nu nitahna Allah, nu dititahna teh malaikat asup ka jero rahim indungna, nu dihuapkeun teh kana baham eta orok darah head indungna. Urang mah henteu boga perasaan diurus ku Allah keur di jero rahim indung diurus ceuk ulama. Tak ulama mah nyaho, dokter mah teu nyaho. Aya malaikat asup kana jero rahim indung unggal isuk. Eta ceuk Rasulullah sallallahu. Jadi urang teh diurus ku Allah teh keur di jero rahim ge dihuapan terus ku Allah, nitah malaikat. Kitabna Riyadul Baning sebutkeun ngaran kitabna ameh batur nyahun, meh batur apaleun.
Lubabu Tolibin jeung Riyadul Bani'a. Nah syukuran ke Allah tanya tak ieu ge awewe ngalahirkeun orok. Tah susu nu pertama ulah wakan dikenyotkeun ka orok, diusap-usap heula, diurut-urut heula supaya cai susu nu pertama teh kalaluar, dipiceun. Mun bahasa dina ieu mah dina selang mah bisi aya angin palsu gitu dikaluar-luarkeun heula. Tah si cai susu nu pertama teh dibuang heula, masih keneh kotor. Mun langsung dikenyotkeun ka orok fa inna dalika yaduru madorot. Bismillah. Tapi teu haram yos. Ngan ka orok bakal jadi madorot, bakal jadi penyakit. Wa ida habilat umuhu di mana eta orok kakara umur 1 tahun, upamana orok teh umur 1 tahun atau 1 tahun kirang atau 1 tahun nangkung. Habilat umuhu iluna hamil deui alaihi kasih tiplu pal yumna maka kudu dicegah opo tiplu eta budak leutik min rodoiha tina nyusu ka eta mar'ah. Di mana-mana eta awewe hamil deui keureuneuh deui eta orok tong disusuan pa inna labanaha yadur maka sanyana cai susu eta si awewe yaduru madorot ka eta orok. Tuh pertama cai susu nu pertama pisan dibuang heula ulah dikenyotkeun ka orok nu kakara lahir. Nu kadua di mana-mana eta orok keur nyusu ka indungna hamil deui tong disusuan, dipesat wae digenti ku susu nu sejen. Tapi walayut imu ulah mere dahar eta yasi yutamu we walayut amu ulah dibere barang dahar sop atiplu orok sayan hiji perkara siwal laban salian susu ila antan buta nepi ka tumbuh opo asnanuhu pirang-pirang huntuna eta si orok wa taqwa jeung kuat eta si asnan. Ulah ka dibere barang dahar naon ieu mah kakara 5 bulan geus dibere jauh ajrok. Jadi budakna teh pertis we kos jauh ajrok kitu tah bulun. Dibere luput jiga luput dibere seblak si orok teh suha 5 bulan geus dibere kue mari jadi nyaralahan urang nya sabenerna mah can tumbuh huntu mah tah mangka dibere naon-naon ke heula pancenah geus ye wa taqwa jeung kuat eta si huntu name mangga dibere kadaharan orok dibere jamu batu mah atuh modal can aya huntuan diberi sukro ieu mah nyaralahannya ngurus orok teu make ilmu Rasulullah. Da zaman baheula mah cenah orok leutik kenehna dititah leumpang dina cai reumis nya nya ayeuna mah ulah ka cai reumisan teh astagfirullahaladzim. Paingan aki-aki kararuat sukuna eta zaman baheula socana teu make kacamata sukuna kuat bitisna kuat si oreng da keur leutikna kitu dikana cai reumiskeun. Heula ibu kupingkeun je tong ka dibere kadaharan naon mun can tumbuh huntu wa waktu nabatil asnan lan uti waktu tumbuhna huntu iku mah barang umur baena sitati asyurin antara 6 bulan ila asratin maring 10 ti 6 bulan ka 10 bulan tah jadina huntu teh mangga dipasihan mam naon wae maksudna anu kira-kira kagayem kita orok. Jadi can jadi huntu mah can 6 bulan mah ulah waka itu kahiji di mana awewe ngalahirkeun orok cai susuna diperes heula diusap-usap heula diperejelkeun supaya keluar heula nu pertama tak engke geus eta mangga. Jadi nu pertama mah ulah ka ku orok bahaya nyebut bahaya teh ulama ti Rasulullah nu apal ulama itu Rasulullah. Nu kadua jadi si orok ulah waka dibere nyusu anu pertama cai susu nu pang mimitina pisan dikaluarkeun heula ngan sahari taeun kan sahari taeun saterasna mah mangga. Anu kadua
di mana indungna hamil deui orok tong disusuan, lamun awewe hamil tong nyusuan orok sabab bahaya sisuna, lamun bade bios ngan bahaya gitu we. Jadi sanesara di mana-mana eta orok encan umur 6 bulan ulah makan dibere mameun salian cai susu indungna cegah. Anu kaopat can 2 tahun teu meunang dipesat. Amun orok memeh 2 tahun dipesat dolim indungna. Doraka kene. Da biasana teh cenah wanita karir. Aya wanita karir teh jelema lain. Sarua jelema. Wanita karir mah lamun enjing-enjing teh pan ka kantor, upamana pejabat. Boga orok, orok mah digentos we ku ieu ku susu denko atau pedot kakak ge setahun geus teu nyusuan. Upamana ye dolim 1,5 tahun dipesat dolim teh doraka indungna. Kuduna 2 tahun pas. Tapi aya nu 20 bulan, berarti kurang 4 bulan seueur eta mah. Jadi wasiatna ge wasiat nanti Allah teh 2 tahun amanat cek Allah ye orok maneh susuan nepi ka 2 tahun memeh 2 tahun tong ka dipesan naon sababna cek Allah subhanahu wa ta'ala wa wasoinal insana biwalidayhi hamalatsu ummuhu wahnan ala wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain anishkurli wali walidayka ilayal masir. Sadaqallahul adzim. Tak cek Allah langsung bahwa soina kami wasiat al insana ka jelema biwalidahi ka indung bapana jelema kade kami wasiat indung bapa kade henteu kieu indung bapa kade kaula wasiat anak kade teu kudu kitu da indung bapa ka anak mah nya ari anak ka indung bapa mah loba teu nya contona indung bapa keur dahar ngeunah keur dahar ngeunah anak nangising langsung mangkat ke cai diobehan geus diobehan diberesihan cekap tara nyocokan irung indung bapa gering ripu digotong ku anakna pas dimanian beureun hitut atau wiwis nyocokan irung dosa gede nyocokan irung katingali ku indung kunaon neng ya bau mah atulah tong nyebut bau baheula aing jeung bapa sia keur dahar sia ngising ku aing diobehan aing teu nyocokan irung aing sia dibalik sia mah baheula sia mah leuwih bau aing teu nyocokan irung ridho maneh ngising aing keur dahar indung gering pirage bau saeuting tapi kan nyocokan irung nyebutkeun bau mah bau pak eta mah ngan nyeri indung atuh dosa gede tong kaciri nyocokan irungna jadi mau naik nyocokan irung dibelah tukang wios nyocokan irung bau mah ngan tong kacirieun hati nyeri hate kacirieun mah jadi kuncina budak ngalawan ka kolot nyaluta ka kolot doraka ka kolot teh kuncina mah teu dipasantenkeun mohon rumaos sadayana putra abdi teh masanten ta ieu ca akibat abdi da abdi ge baheula ku bapa teu dipasantenkeun nya ulah males urang ku indung bapa baheula teu dipasantenkeun ta urang mah ka anak urang kudu kukuh kokoh keukeuh kudu masanten maneh bapa ge ku aki maneh teu dipasantenkeun kieu ieu hirup teh tak kudu kitu namanya kehartieun jadi salahna anak ngalunyakna anak dorakana anak ngabanggang anak ka indung bapa teh ternyata gara-gara kolot-kolot keneh anjeun lagi ngaku ieu mah gara-gara abdi cenah teu masantenkeun budak teu wauheun jeung malaikat nu 10 Jibril Mikail ge cenah apaleun ngaran Nabi nu 25 teu apaleun komo ngahormat ka indung bapa mah teu apa ya bisi teu percanten nya situ percanten ka abdi nya aya bapa disebut sia ku anak ceurik di abdi di dieu ali moal eueuh cenah baling ngiring di dieu 3 dinten orang Bekasi bade di dieu cenah di pasantren 3 dinten cite mangga bade samingon ge ngan pedah kudu puguh we itu pan urang keur biayaaneun
wawartos ka istri nya cenah kieu nya wawartos heula pedah naon nyeri hate disebut sia pieu lagi disebut sia tuh digawe tuh sia teh cenah nyatu di aing wae teh anak pedah ngilu dahar digawe tuh sia teh ka bapak nyebut sia padahal ngilu dahar. Astagfirullahaladzim bapak anak nepi ka ceurik diabdi dieu cenah-cenah kitu teh di pasantrenkeun teh tah contoh. Jadi ayeuna bapak ibu geus nguping penjelasan di abdi mun budak teh di pasantren teh boro-boro di akhirat di dunya ge bakal ngusrukeun kumaha ngusrukeunana kieu lamun anak teh dosa gara-gara teu diuruk ku urang tah dosana teh ka urang gara-gara eta teu diuruk hungkul aing geus diuruk mah miga dosa teu dosa pan urang teu bisa ngawuru bab agama mah dipasrahkeun ka ajengan ka ustad ka kiai tah eta teh bapak teh cerdas indung teh cerdas bahasa somprana mah kieu aing ngawuruk budak tauhid fikih tasawuf teu bisa urang pasrahkeun ka indung bapakna urang pasrahkeun ka guruna ka ustad ajengan kiai ka pasantren tah berarti eta indung bapak teh cerdas cerdik ulah indung bapak ka kantor bapakna indungna ka kantor aya budak diurus ku pembantu ngomeh HP nya mah bener atuh mending tuna di pasantren teh diurus ku guruna tah itu kesalahan-kesalahan anu bukti nyata teh sok aya nu ngadebat sok aya anu nyalahkeun ajengan aya ajengan ngomong-ngomong we masantren da nu masantren nya can puguh bener tara betah can puguh beres can puguh soleh nu masantren can puguh bener komono teh masantren jadi sok nyalah-nyalahkeun mun abdi ngomong kade masantren teh kumaha selera memang selera na pasantren selera na sekolah bios nganu sae mah gabung nya masantren nya sekolah nya masantren lamun masantren unggul teu nyakola meureun moal bisa tulis lamun sekolah teh masantren moal bisa parnu aen gitu jadi teu ngahalangan sekolah ieu mah sok aya tuduhan ngahalangan sekolah sanes masantren kade akibatna teh bakal bodoh agama mun teu masantren. Alhamdulillahnya tah nu kadua di mana geus di mana can 2 tahun dipesat dolim karena cek Allah wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu si jelema teh dikandung ku indungna mantak wasiat kade indung bapa dikandung ku indung bapana teh dikandung ku indungna teh nan ala wahnin si indung hamil ngandung ka eta jelema teh wahnan ala wahnin lemah di atas lemah apes di atas apes nyeri di atas nyeri jadi keur menyeri deui gitu keur leuleus leuwih leuleus hamil teh wahnan ala wahnin adu glajer cek sunat wa fisaluhu fi amaini ari mesat eta budak fi amaini 2 tahun tak jelas cek Allah mesat budak teh umur 2 tahun mesatna teh ya mun mesat budak 2 tahun cek Allah amun tahun satengah dipesat dolim teu nurut ka Allah jeung budak teu sampurna eta lamun can 2 tahun dipesat teh tapi lamun geus 2 tahun kudu dipesat lewat kadituna awon nya mun lewat 2 tahun masih nyusu keneh awon lamun memeh 2 tahun mah dolim lain awon memeh 2 tahun mah dolim maksudna indungna kunaon kecuali nu tadi teh hamil deui pan teu meunang nyusuan mah gara-gara orokna bahaya disusuan ku nu hamil mah tong nyusuan orok ieu mah teu hamil can 2 tahun dipesat si indung salah kunaon mesat orok can 2 tahun berarti wasiat Allah teh henteu dilaksanakeun wasiat Allah ka jelema kade nitip indung bapa wasiat Allah ka indung bapa kade eta mesat anak teh wa pisoluhu dipisahna eta budak teh pi amaini yang umur 2 tahun mun tiasa memeh 2 tahun dipesat atuh kurang sabulan aleuheungnya aya nu 20 bulan mah seueur teh sok kawartos ka abdi can dipesat ogog wae sabaraha sasi
2 tahun kirang cenah 20 bulan cenah sekedar mah 2 tahun dosa itu kengi tos 2 tahun mah nya nitip anu urusan 2 tahun teh di antawisna 3 macam hiji najis muhafafah 2 tahun najis muhafafah teh budak umur memeh 2 tahun can barang emam naon-naon angin cai susu ilungna hungkul tamun wiwis eta ngaran najisna najis enteng muhafafah jarang ayeuna najis muhafafah sabab tos di pasien emam teh barang mah nu kadua mun mulung budak kudu memeh umur 2 tahun hek disusuan kudu mulungna jadi mahram jadi indung susu anak susu mun teu kitu bahaya mun teu disusuan ku nu mulungna bahayana teh umur 7 tahun mun budak lalaki teu beunang sasalaman adeg jeung indung pulung mun budakna awewe geus 7 tahun teu beunang sasalaman adeg jeung bapa pulung da batal umur 7 tahun mah tuh teu meunang dipapangku ku bapana mun geus gede geus umur 10 tahun 7 tahun ge batal teu meunang diobehan ku bapana da anak batur teh mah lamun indung pulung teu meunang ngobehan anak lalakina dalin anakna teh mah batur geus 7 tahun mah mun naik sakola sasalaman adeg cium tangan kudu wudu deui hese ngaturna tapi kalah terang aing meme umur 2 tahun mah di pulungna teh umur 1 tahun setengah susuan we pas ngisi susuan 5 kali rintakan jadi anak susu